salah. Udah jeung tepang. Langsung ya tong dipencet langsung. Ngedul. Ngaler. Ngobrol ngaler gitu. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sakumna jalma anu aya di jero bumi, pamugi sehat sadaya, rezeki ngalimpah tur barokah. Lujeng tepang sang simkuring Indra Priyadi Simkuring Ricky Mardiansyah dina acara Ngedul, ngobrol ngaler ngidul. Ricky Mardiansyah. Asik. Indra Priyadi. Ricky Mardiansyah teh landihana teh Aceng. Asal usul landihan Aceng teh ti mana? Meureun jalma aya anu di jero bumi teh tarapaleun. Jadi kieu mangin. Asal usulna dipanggil Aceng teh sebetulnya teh semua orang anu bisa kenal yang saya manggil Aceng sebetulnya. Sebetulnya hanya beberapa orang anu dekat, beberapa orang anu geus dalit mencep pariwasa nama. Berangkat dari sebuah pesantren. Dari pesantren ngaji bareng dan sebagainya. Hanya beberapa rekan-rekan teman-teman anu dekat anu dalit bisa manggil saya Aceng. Jadi panggilan Aceng ya sebetulnya mungkin Kanya atau kanya sih rumahnya kami disebutkan tetakdim sih dah soalnya kan nami salah sahiji guru orang mungkin salah sahiji nami guru orang Pak Ustadz Aceng Aujib Nasuha pun guru orang sadayana ngenten ieu mah heureuna barudak karena abdi baheula simkuring baheula sok ngiring pengawasan sareng Pak Aceng ki anteur ka mana-mana ki anteur ka mana-mana mungkin tidinya berangkatna budak teh cenah itu budak Pak Aceng ceng berangkat tidinya lah sampai sekarang teh ngalandi Aceng teh merenang ti baheula keur masantrenna rada jaman guru anu namina Pak Ustadz Aceng jadi we ku balad didinya teh diterapkeun weh muhun nami Aceng eta teh kana landihan kitu mangin di simbol kanyahan artinya nerapkeun ngaran guru ti diri saliranya mudah-mudahan eta jadi doa amin mudah-mudahan. Nah terus berbicara hobi ya nya masing-masing punya hobi masing-masing ya masuk saya terus ente oke. Nah aya nu ngomong bahwa hobi teh ngelehkeun segala cara lah ya. Bisa kabogoh eleh ku hobi mah keluarga bisa jadi eleh terus babaturan ku hobi bisa jadi eleh. Tah ayeuna Kang Ricky nah hobi Kang Ricky teh naon ya sebenarnya hobi teh saya teh seueur sebetulnya cuma anu digeluti ayeuna teh nuju digeluti buk gitu sanes gelut eta nuju ke resep ayeuna nuju ke resep ayeuna teh nuju resep muncak gunung nah muncak gunung tapi dak teu setiap bulan oge sih setiap minggu setiap bulan lah biasa disebutkan setiap bulan aya gunung gede gunung kembar pami hoyong mah gunung kembar gitu sama katanya kayak diedit tidak layak sensor atau nah layak sensor berarti hobi ayeuna teh muncak baranya tah munculna hobi muncak teh ti tahun sabaraha pami dicarioskeun mah awal mula nama da ti kapungkur ge kan lebih berangkat nanti bawa lama sok ngiring lasuluh pun bapak kapungkur teh di lasuluh leuweung di Pangalengan teh jeung Ciwidey oh lingga asli mah Pangalengan Ciwidey Pangalengan eta we namanya di Gagabaya kapungkur mah kawitna kan nganggo keneh hawu uninga hawu uninga tuh kalau bilang kelahiran 80 oke hawu nya hawu ieu teh kan kedah aya suluh nah bisa ngiring ka pun bapak ngalasuluh kaluhung gitu sami ka gunung gitu tidinya berangkat nama saya kegiatan masuk sekolah sanawiyah SMP gitu nya sanawiyah aya pramuka kegiatan alam terbuka masuk ke alia di ieu keuni disalurkeun aya kegiatan di luar salurkeunna di mana disalurkeunna di pramuka maksudnya kadinya lah arananya batu ya terus jadinya lah mulai resep mulai aktif mah pas saat keluar di sekolah mulai aktif muncak ya solo muncak apakah aya rekan-rekan nah soalnya kan peraturan muncak kan
setidaknya minimal 3 orang, maksimalnya bisa lebih dari itu. Nah, berbicara muncak kan naik gunungnya Ya. lumayan lah. Ya. Hari saya kan pengalaman yang muncak ya, yang apal kumaha perjalanan eta muncak ke gunung teh. Ya. Nah, terus pengalaman ketika awal mula muncak lah gitunya ke gunung, ke gunung mana bebas itu banyak nanti diceritakan. Awal mula muncak timimiti berangkat tapi dugi ke tujuan. Nah, apakah aya hal-hal anu terjadi aneh lah gitu, misalkan terjadi mistis ningali tuyul ningali buta atau kumaha lah gitu nya. Nah, apakah aya nu kitulah kejadian gitu teh anu ka alamiku saya pribadi mah mangin jadi janten anu namina gunung namina leuweung kan eta mah tos benten deui alam. Maksud alam teh urang kan teu apal di dinya aya naon ya, nu pastina sih emang aya nu kitu tapi percaya gitu, yakin yakin. Cuma nu kalamiku saya pribadi mah teu patos anu siga pendaki-pendaki lain nu sampai ke disasapkeun apa tapi eta percaya teu aya pendaki anu disasamkeun gitu kan wae soalna kan kieu Pak Indra apa dieu sih Pak Indra banyak Indra Ken kieu jadi percaya bahwasana anu disasapkeun anu kasurupan nya sajabana sebenarnya eta teknikal kesalahanna bukan dari alam semuana, bahwasana eta bisa wae kesalahan ti urang pribadi, urang rombongan gitu. Dina sompral ka, dina miceun sampah ka, tah anu kaalaman ku saya mah alhamdulillah selama muncak, selama naik gunung, selama kaleuweung sedikit lah anu bari dikenalkeun gitu tanpa izin gitu. Nah, hal-hal mistisnya caritakeun atuh. Ari mistis kieu mah nya. Jadi mau dicaritakeun mah tah anu harobi muncak teh bisa wanti-wanti gitu kan saacan indit ka gunung teh. Salami saya muncak mah waktu bukan awal sih. Aya kegiatan di sekolah namina teh penaikan ranting cabang ti ranting ka cabang pramuka sebanjaran. Nah pasna di sekolah panginten uninga tahu. Abi hilap deui tahun sabaraha pokona mah waktu seger teh. Kurang teh jeung salira teh saangkat. Sanes anu eta acara pramuka eta hilap deui tahun sabaraha. Nah si acara ieu teh aya ti Pasundan, aya ti Semun, teras anu ti Darul Hikam, pemuda, teras anu jadi teh anu paling ieu mah anu di Cikalong teh anu rek asup ka teh geuning Hajar Aswan. Hijriyah Al-Hijrah. Nya kitu. Anu rek asup ka teh geuningan. Al-Jihad. Al-Jihad. Ti Al-Jihad hiji. Ti Darul Hikam tiluan anu paling sugan teh urang teh tiluan teh nya aya nu nonton ngan. Abi iden sareng si JM deui tah, si JM deui wae tah. Iden mah di kelas. Idena di kelas sekolah. Teras JM saangkatan urang-urang. Tiluan ti Darul Hikam teh urang geus kieu, teh urang tiluan ti DH euy. Sebelum ti heula gitu. Ternyata aya nu leuwih itu urang. Itu kan kieu ti goro. Eta lah. Aya ti Al-Jihad. Terus ti Al-Jihad saurang awewe deui. Nah, jadinya cerita nama awal mula pertemuan di Banyaran, Pasundan bla bla bla, ketemuan naik gunung Papanayan. Gunung Papanayan Garut. Garut jalur Pangalengan. Waktu saya teh tidaknya teh mulai pendakian. Ternyata pendakian teh pendakian Jurit Malang. Puting. Aya nama terus teu kengeng aya nama. Ulah nama. Start teh jam 7 Isya teh geus mulai kumpul jam 8 lah start. Nah, kapungkurna masih wios kene baik kene baheula mah baik kene teh emang peraturanna teu ketat ayeuna karena banyak anu nyasab dan sebagainya. Jadi peraturan naik gunung ayeuna mah ulah aya jurit malam ulah aya pendakian malam. Karena baheula ieu bahaya adanya. Baheula bisa jurit malam persiapanna dan seadanya. Kita bertiga nya orang jadi sareng JMT diposisikan di paling belakang. Pang tukangna. Nama sebutna teh FD tukang ting. Tikus sudah tukang ting itu.
Sweeper. Jangan mencuri. Orang sudah pernah kumpul tuh kan. Sweeper namanya teh. Jadi anu mantau di depan ke tengah, orang tiluan mantau di tukang gitu. Tiluan orang kebetulan tiluan di tukang diposisikan ku kakak pembina pramuka apa banget teh. Nah awal mula cerita nama biasalah cerita nama dimulai pertama start sampai ke awal-awal naik naik gunung masuk ke hutan masuk ke rumah ke gitu masih aman. Nah aya hiji kejadian anu termasuk mungkin saya lagi rada masih kayak terngiang-ngiang gitu paling ya. Pas pertama jadi si jalur pendakian Gunung Papanayan via Pangalengan teh kebon warga kebon teh leuweung langsung ke Gunung Papanayan langsung kerenya. Nah ti kebon mah aman-aman wae Berarti nah itu salah kebon warga leuweung tibalik kebon teh lah aya ti kebon teh mah urang ti start pendakian pertama pendakian teh naon biasa kebon teh penting masuklah istirahat di kebon warga masuk kebon warga tah di rombongan eta teh bilap deui sabaraha orang ayolah kana puluhan mah aya puluhan seseueurna ti Pasundan mah istri unggul. Nah anu ku saya diperhatikan teh emang sih rada pemula unggul soalnya kieu tim mulai ketemu jeung di itu teh setelahna teh geus teu menarik henteu sesuai jeung urang kegiatan di alam gitu tah. Kan urang ke alam kudu make safety nya. Itu make sabatu sakola kantong ransel biasa jaket nggak lapis. Sedangkan kan orang kalau kan persiapan harus safety lah gitu pada bahasa nama. Pas ditinggali ternyata nah kalius di Pasundan mah pakai sepatu biasa. Nya saya tuh menyalahkan cuma sesuai gitu. Karena namanya kudu muqtadoh. Apa? Muqtadoh. Kudu sesuai dengan acara anak kita. Nah pas si kejadian iya namanya kejadian ayo ribut tuh kok guys jadi kejadian pas mulai di kebon teh ke kebon warga sekaka pramuka istirahat rehat biasa aya hiji cewek nya di Pasundan tapi saya tepati apa tidak kenal cuma apa sakana unggul ada ceurik hayang balik deui ternyata capek cenah karaeun juga kieu di Sumangatana kabehana yuk bisa lah DP pas pemberhentian deui istirahat anu kadua anu rek asup ka leuweung istirahat kan nya teh da manehna ngojot bisa ngojot teh ngopo capek berananya istirahat mana teh ceurik deui aduh sudah kunaon saya di tukang tiluan merhatikan we naon awewe biasa si jam teh kayak naon si biasa. Nah mulai aya anu hal-hal aneh teh anu ku saya pribadi dirasakeun teh pas asup ka leuweung ieu kebon teh kebon di leuweung asup ka leuweung saya pribadi banyak idena jeung si jen oge jigana ngarasakeun anu pas saya ku pribadi kayuna nyium bau melati tapi kan kanyengat gitu teh sengit mana gitunya Kan melati mah sengit cuma sengit teh sengit kumaha nya si gaya geuningan lamun di dinya ngambe parfum tapi si parfumna teh nu tepikeun ka sengit teh kalau leuwihan jadi karena irung teh teugeunangan geuningan nah gitu lah si bau melati teh tepikeun ka mah hiliweuh sakitu tapi anjir naon ya saya mau kasih JM mau kasih ide si Gunus merasakan naon bayar tengah naon kemarin loba kembang udah di gunung mah gitu di leuweung mah positif thinking lah pas kadeukeun sabaraha lengkal ka leuweung bau nanti beda jadi bau naon tah bau bangke ieu geuningan beurit anu geus sabaraha poe geuning bau bangke nanti bau ulah nya tah eta mah si jeuneu si Den sarua ngameu sarua tolong kasih Den kieu si Den oge terus kasih JM ruikeun terus jempe cenah kitu kayak gitu positif kene tidinya nya deng tah
eta unggul bau jeung bau bangke. Nah pas hari kedua geus datang geus tepi lah ka Gunung Papandayan. Ternyata pas hari kedua teh aya nu kesurupan cek ieu nama saya kumanya dai sebut kesurupan sinten ya sadar. Jadi lamun cenah cek medis nama aya paribasa hipotermia in. Namanya teh aya penyakit gunung teh namanya teh hipotermia. Karena orang awam bukan lain takut. Jadi penyakit hipotermia teh siga menyerang kamu tubuh ngakibatkeun halusinasi, ngakibatkeun orang kedinginan pisan, kepanasan. Jadi kan orang awam mah wah ini kesurupan ya. Tapi secara medis bisa disebutkan eta hipotermia gitu. Karena kebetulan anu basa naik ka gunung basa ka Papandayan aya orang-orang anu profesional, jadi bisa diieukeun ku kesurupan. Henteu diieukeun aku medis, hipotermia diieu ku selimut ditangkep ku ieu jadi bisa baik di. Cuma orang-orang awam kesurupan gitu. Nya saya gini yang kana kesurupan. Nah, tidinya lah biasa balik ka gunung. Di ka gunung ngobrol si JM, ngobrol si Iden, aya Pak Heri oge. Tah Pak Heri salah satu guru pramuka oge di sekolah, ngobrol lah kuatan tiluan bahwasana ternyata lain saya unggul nu ngarasakeun ternyata itu tadi tanya si Iden si JM oge sarua ngarasakeun dan mereka anu lihat urang mah alhamdulillah teu. Si JM mah teh ka JM nya Iden mah ningali si Iden teu si JM teh ka ningali. Ternyata cek si JM dan anu ngarasakeun oge cek Pak oge. Ti pertama star urang naik gunung di kampung eta tapi kan ka leuweung aya nuturkeun awewe kitu. Sejauh ini dengar. Biasanya nya santai. Oh jadi mistis nama tidinya nya ti awal aya bau melati, bau bangke. Ternyata nu tiasa ningal mah cowok teh nuturkeun ti kampung keneh. Istri nya mencekeun Mr. K lah, Mrs. K. Kuntai gitu cenah gitu. Saya mah tahu mungkin. Tapi alhamdulillahnya teu terjadi naon-naon lah gitu nya aman pulang selamat. Jadi kieu dan ayeuna oge bisa tumbuh jadi jadi kieu kesimpulan anu ku saya disimpulkan mah bahwasana orang bisa wae mengalami hal seperti itu. Dalam artian tong waka nyangkut pautkeun ke hari itu bahwasana aya oge dalam dampak urang teh kecapean, halusinasi bahwasana urang mau kitu-kitu teh sebenarnya mah aya. Urang ngakuin, urang ieu nya belajar di pasantren. Aya lah kitu nya. Cuma urang kumaha urang nanya bener teh. Nah, gitu. Benar jadi tong waka urang negatif lah kitu nya. Waka negatif. Katakan jelema mah sok nyalahkeun lah kitu nya. Stik-stik misalkan jelema salah. Oh sia monyet. Gitu kan, oh sia monyet padahal monyet teu salah naon-naon gitu nya. Terus sia anjing padahal mah anjing teu salah naon tapi dibawa gitu. Terus akhirna oh sia kuntilanak gitu kan. Padahal juri ieu jurig teh sia nyalahkeun kuing. Anjing mah teh naon-naon gitu. Jadi pada dasarnya mah itu ngaganggu urang teh gara-gara kesalahan urang. Iya, gitu nya. Jadi itu pengalaman muncak awal-awal. Nah terus beres sekolah kan tadi diceritakan ya. Masih kena muncang jeung rekan-rekan. Nah ketika jeung rekan-rekan mereka pernah ngalamin itu hal-hal mistis gitu kan. Sebatkeun mistisnya bisa wae mistis. Aya jadi anu waktu saya ke Gunung Ciremai menjalan ke Cirebon Kuningan perbatasan. Eta mah lebih ke ieu geuning mawas diri, maksudna teh gelingan. Nah, teh maksudnya gelingan udah lain teh. Nanti ingetan. Urang teh orang Sunda tapi ketika ejar mah mau ngomong Sunda buhun. Karena teu apal. Soalnya urang mah kalera 80-an kali apa. Berarti saya tuh iya ya. Naon? 80-an gitu. Pokoknya ngingetan panggeing urang teh kan opatan berangkat. IT pertama tepikeun ka tempat kemah aman-aman wae. Nah, aya namina teh dina gunung mah nya pasti orang ngucap pasti kena summit attack. Jadi di tempat camp naik ke gunung, naik ke puncakna maksudnya, naik ke puncak gunung di tempat camp sepatna summit attack.
Nah si summit teh ieu teh biasana dilakukeun di jam-jam subuh supados urang aya meninggal sunrise anu sae gitu. Pami kasiangan kan matahari harus luhur hari subuh-subuh mah kan rawasan teh lah gitu nya. Rawasan teh pas terbit urang masih di puncak wah warna mah eta tiasa digambarkeun keendahan mata. Cuma dina summit attack ieu dina rencana perjalanan teh cuma 2 jam ieu rencana tina tempat camp ka puncak teh 2 jam. Pami ieu nama terehna mah 1,5 jam lah gitu. Nah urang teh nyokot opatan teh nyokot anu tarehna urang 1,5 jam we subuh teh buru sudah. Nah kesalahan urang nya emang opatan mah lalai nya turut-turutan untuk sholat subuh lah. Untuk sholat subuh lah dah yang ningali matahari teh esen kaberangan gitulah pada bahasa nama. Ternyata nya urang panggulana hudang di rombongan-rombongan lain teh alhamdulillah panganan pas dina poe eta mah Januari 2020 hiji gitu April 2018 sama 2018 Januari rombongan teh cuma aya 8 rombongan. Nah orang rombongan nu pertama nu pengawalna atau kebanggaan oge sih. Cuma pas anu saat saya mulai start ternyata aya di rombongan nuturkeun ai ambisi orang baheula kan embung ka susuku batu teh ai budak urang mah geuning embung ka susuku batu teh asa kumaha. Urang tuh embung kon maneh batu sukses teh nya. Itulah ambisi budak urang. Tuh gitu nya ka luhur. Tah geus luhur teh nah ada dina perkiraan 1,5 jam teh asa leuweung gitu. Jeung masih jalan teh asa bercabang-cabang padahal puncak teh eta gitu. Wala asa kitu bari dia. Ternyata pas dina persimpangan aya namana teh persimpangan Gua Walet terus Puncak Apuy jeung Palutungan eta persimpangan eta pasti kenal lah. Aya persimpangan eta teh aya tugu batu nisan. Tapi sanes makam sanes tugu batu nisan tulisan telah meninggal di sini atas nama siapa abi labdi sanamina saat tidinya orang teh ngadoan heula opatan subhanallah. Karena ninggal mah tadi kan majikan langsung mah karena ninggal eta eureun biasalah ada Fatihah tambaran sapaan naon teh wasilana tidinya meureun urang teh tere kan enak gitu meureun eta mah duka nyangkut meureun ka mana cuma eta pengalaman gitu. Bisnisna tidinya lah gitu. Bisnisna nu tadi gara-gara siga nama teh sholat subuh tapi da atos di puncak mah kana sholat. Jadi suku doa nama merenang aya jin anu nyasarkan sehingga mere jalan bercabang-cabang. Tapi terus aya petunjuk di meranti Allah nu ya budak teh karunya merenang gitu nya. Gitu. Nah, aya merenang ditepangkeun jeung batu nisan tadi sehingga ngadoa sehingga teh deui masilana tidinya cuma coklat. Nah, itulah bisa. Jadi ngobrol ngeler ngidul teh kieu. Tadi pugu tema tujuan ieu ngobrol. Nah, penting gimana ngobrol ngaler jeung ngidul. Nah, itu berarti pengalaman anu saatos beres sakola pengalaman kedua merenya dina muncak dina hal mistis. Nah, hobi muncak merenya terus masuk ke dalam hati yang terdalam ketika ditinggalkan teh itu bahkan ketika ke rumah tangga berkeluarga punya anak dan sebagainya bukan muncak gunung sebetulnya bukan muncak aja lain muncak wae sebetulnya saya lebih genah lebih nikmat niis di alam menikmati kehidupan puncak leuweung pantai gitu kan lebih di alam jangan anak Tarzan gitu. Itu ini. Jadi lain muncak wae sebetulnya nama. Anu terlebih di kegiatan di alam terbuka, saya rasa. Jadi kamu mau ditinggalkeun gitu nya, mau ditinggalkeun. Alus lah gitu nya aya warga negara Indonesia, anak muda anu cinta kana alam. Itu bagus untuk perkembangan Indonesia biar maju dan berkembang dan merawat alam semesta ini biar tetap indah lestari. Tapi kieu bro, tapi kieu kadang sok orang ngarasakeun aya kejanggalan gitu. Kejanggalan teh kieu urang dicap pecinta alam. Oh, pecinta alam. Stempel Natalang poin dijepret.
pecinta alam. Bahwasana pecinta alam. Bahwasana dari pribadi oge sebetulnya teu namanya lain teu narima, cuma lamun disebut pecinta alam saya can aya kontribusi ka alam gitu. Bahwasana sok aya oknum-oknum gitu nya sok meureun sok ninggal anu micin runtal di mana wae nyangkut potku namanya pecinta alam kieu. Jadi kan ari orang awam mah ngestak teh ngejudge teh kan keseluruhan pecinta alam padahal kan teu micin runtal di mana wae ngalian gunung jina di gunung gitu tak aya berak di gunung ada emang gitu pokoknya. Jadi ngejudge kabeh kaum, ngejudge kabeh komunitas sebagaimana pecinta alam, jadi asal-asal kumaha gitu. Padahal teu kabeh gitu ya. Berarti kalir naon teh cek bahasa alus teh klarifikasi gitu. Ada. Terus selanjutnya pesan-pesan lajang anak-anak muda anu kakarek hobi muncak supaya muncakna lebih kepada menjaga alam lah kan tidak rusak. Sebetulnya bukan mujangan, bukan pemberitahuan lah. Soalnya saya sama masing-masing kena belajar. Ya ini mah saling ingatkan we gitunya, saling ngasih arahan bahwasana orang ke alam teh sabisa-bisa jeung ilmuna. Jeung ilmuna sabab urang geus di alamna geus beda di carita gitu. Contohna rek alam leuweung ke, maksudna alam teh alam bebas gitu nya. Nah, kudu apal ilmuna soalna urang teu apal kejadian ke di alam bakal pikumaha, namun urang teu apal ilmuna rek kumaha. Loba kejadian leungit, anu cilaka, ditelusuri ternyata banyak cuma modalnya neka gitu. Jadi eta ulahnya pesan-pesanannya Bapak anak saya. Ya, tepuk tangan buat Indra nih, sekarang udah menjadi bapak.